sorry, it's DJ. Si Bumi narik. Sikat yang. Ya. Kalem atuh, kalem, santuy. Santuy, narik enggak santuy, bih, potong. Halo. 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 Kalem, kalem, dalam kegituan mah kalem. Aduh. Bencing dengan aja. Konek-konek ya. Tewak, tewak. Salam-salam hula tuh. Ke Dodet Channel. Kampung naon ieu? Citengah. Citengah. Desa Kertamukti. Oke, salam satu hobi. Dodet keren eta. Susah eun narikna. Tuh. Susah kejauhannya. Mana penampakan? Penampakan nih. Lumayan. Duh. Lumayan. Kuning-kuningan. Oke, salam satu hobi. Lihat kenyet. Sikat mat. Matak dibikin ke batur kayak kudunya ho. Cing urang gebrus-gebrus ieu teh. Awas, matur. Kamana dia? Sikat. Cret. Cing dewala. Cet. Sikat dewala. Leuh kadinya ini. Ngapalosong. Ngapal kan ti, Pak? Yo kadia yo. Lu enggak dewa. Ampun ieu ditanya. Lah bisa tebenang lah kuman sok kudu ye ah anjing berlotot nah video itu berlotot ya cek lanya tenggir kan ki atau atap kamera mana itu ya suhu ah sikat suhu butuh perjuangan babon mah. Aya ieu sakilo ya. Aya sigana mah keur ka gemol. Ngabibita. Oh. Ya beut mah hese teh sedek ieu. Bayar. Track pertama tuh. Sikat lah. Nah, sudah enggak geblos, Mi. Berat. Berat. Oh, mantap atuh. Gimana? Ini lupa batu oh pelut nah dengan tah keluar oh lumayan baik perdana. Oh. Tapi kapodar nyed ah. Telat. Nyed ah. Sikat nih. Tah ieu bakal badal ge. Wah, nu abian nu mantengna mah. Oh, sok geus. Nu itu nu moal. Cabut. Memadai teh euy.
Moal ieu mah. Urak kembarang kan teh. Ih, perjuangan ye. Nyet moal ieu teh. Nyet. Alah. Nah, bet ngagolosor kieu. Angkung. Ieu ngagolosor. Iya lah. Cai noge umplak-umplakan kieu. Mang aku. Paham. Dapat ke video. Dapat, dapat. Kumaha tuh teh? Ah, gini. Oh. Ah, apa? Eta mah tadi nu eta sedikit tuh mah. Well, anu bijil buntutna teh. Eta buntutna teh, Mi. Lain lah ditu. Wah.